Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha jeung eta tetep bagian tina itu katsirah. Ayatadzakaro ariyan nginget-nginget itu insan al mauta kana maut. Li annaman karna yan saestuna jalma alima anu apaleun ieu man annahu kana yan saestuna itu si man teh saya mutu eta bakal maut itu si man. Wa annahu jeung kana yan saestuna itu si man laisa eta teu aya amamahu eta tetep dihareupeunana itu si man naon illal jannatu kecuali surga awin naru atawa kecuali neraka. Ba'atha tah bakal ngadorong hu ka itu si man naon zalika itu man alima annahu sayamutu wa annahu laisa amamahu illal jannatu awin naru. Bakal ngadorong ilal a'mali kana pirang-pirang amal as-solihati anu soleh hasbal istitoati kalawan ngitung-ngitung kamampuanana. Wa minal a'mali jeung eta tetep tina sawarehna pirang-pirang pagawean as-solihati anu soleh musa'adatul muslimina eta nulungan ka pirang-pirang jalma muslim. Wan nadru jeung ningali ilaihim ka itu pirang-pirang jalma muslim bi ainil atbi kalawan paningali anu lemah lembut warahmati jeung pinuh ku kasih sayang. Khususon khususna idza sabaqo di mana-mana mihlaan minhum ti itu pirang-pirang jalma muslim naon ihsanun gawe hade ilaihi ka itu insan. Wa amma thamratuha jeung anapun ari buahna tina itu takwa fasa'adatud daroini tah eta salamat atau bagja di dunia jeung di akhirat. Amma fid dunya anapun ari kabagjaan di dunia fartifaul qadri tah eta diangkat derajatna wa jamalus siti jeung alusna obrolan wa dzikri jeung caritaan di mata batur waqti sabul mawaddati jeung ngameunangkeun kasih sayang minan nasi ti jalma-jalma li anna sahibat taqwa karna yan saestuna jalma anu ngabogaan takwa yu'adzimu eta bakal ngagungkeun hu ka itu sahibut taqwa saha al asogiru pirang-pirang sahandapeun wa yahabu jeung bakal mika cinta nyegani hu ka itu sahibat taqwa saha al akabiru pirang-pirang saluhureun wa yaro jeung bakal ningali hu ka itu sahibut taqwa saha kullu akilin saban-saban jalma anu berakal annahu kana yen saestuna itu sahibut taqwa al aula eta anu leuwih utama bil birri kalawan ngameunangkeun kahadean wal ihsani jeung kaalusan. Wa amma fil akhirati jeung anapun ari kabagjaan di akhirat pannajatu tah eta salamet minan nari tina seuneu neraka
wal fauzu jeung bagja bidukhulil jannati kusabab asup ka surga. Wa kafa jeung nyukupkeun Gusti Allah al muttaqina ka pirang-pirang jalma anu tarakwa syarofan kalawan mulia. Annallaha kana saestuna Gusti Allah yaqulu ngadawuh Gusti Allah bihim dina itu masalah. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Innallaha saestuna Gusti Allah ma'al ladzina eta tetep sartana jalma-jalma anu ittaqau anu tarakwa itu ladzina. Wal ladzina jeung eta tetep sartana jalma-jalma anu hum anu ari itu ladzina muhsinuna eta anu hum ari itu ladzina hum anu ari itu ladzina muhsinuna eta anu garawe hade itu anu kabeh